Ada si Coing kemana? Teuing da ulin wae si Coing ayeuna mah euy motoran wae. Jeung saha? Nya jeung baturangan mah nu lain. Oh. Kebayang nya mah sebuah motor. Kena gitu motor beli motor. Aneh eta. Moal bisa ulin bareng ya ayeuna. Rek ulin naon gitu. Dak mending keneh kan ayeuna keur bulan puasa daripada ngagibah batur atau ngomongkeun jelema nu teu pararuguh lah mending keneh urang nyieun ulinan seperti bebeletokan, rorodaan atau naon we lah nu sajabana. Satuju. Nya ke heula tuh nya urang nyokot barangna heula. Ayo tuh, yang geus bawa ya pesona. Ayo. Ayo mah. Tuh. Nah, kayu diuk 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 dak diuk dak. Diuk, nyaho geus nepi ieu teh. Iya, kurban. Can ayana, can ayana, can aya. Diuk di dieu dak. Kan pos di luhur atuh. Nah, arapal tuh urang rek nyarian naon ayeuna. Nah, urang naon? Bebeletokan. Anu kumaha bebeletokan? Nah, jadi nyeuna teh urang migas awi, seret, potongan, seret, tuluy, jeung kai. Ih, salah, salah. Cek mana kumaha bebeletokan? Bebeletokan cek urang apal kumaha bebeletokan? Ya, balik, balik coba. Terus apa gimana? Coba anu ujung. Iya, iya. Naon eta teh geura? Teu nyaho. Gagal nih, gagal. Jadi coba beletokan teh nyaeta anu dijieunna tina awi make cocolok. Ejeng pelorna anu naon cik geura pelor apal teu pelorna we dina naon? Batu bata. Salah. Naon? Naleutak ongkohnya. Salah. Naon? Kertas lain. Nah, geuningan aya nu nyaho. Karek nyaho pelorna, karek nyaho pelorna. Sejarah wancan, sejarah saya. Sejarah lancan. Di mana, Mang? Nah, asal teh nyaeta di Purwakarta, Kampung Pasawahan, Kampung Ciherang. Satu gaskeun, Mang. Ah, caritana sok tuluykeun. Geus we lah ayeuna mah mending kena langsung we lah kanu nyieun bebeletokan. Rek digas ieu teh. Ye, ulah gitu. Ulah gitu. Sopan mana ka bos ieu bos euy. Gitu. Ayo lah langsung nya lah. Geus deket ieu ka kebon awi. Geus bareungit teh. Ka kebon awi anu saha? Wa, wa. Wantun. Nah, geus gagal ieu. Heuh, keun bae. Ayo atuh jadi moal ya. Ya jadi yang beda kan bos mah heula diuk heula. Iya nya. Siap. Pimpin bos. Heeh. Pimpin doa. Doa, doa, doa. Kalau benar pas kumaha ieu teh? Modelna kumaha modelna? Ah, anu Keur ieu mah. Eta mah gombong. Ih, gombong cenah. Bitung atuh euy. Nya pabencer, pabencer naon. Heuh, teh bisa teh heula turun ka dinya lah. Ka dieu diem, peso diem. Jadi ente jeung si Ujib. Urang meureun. Tah, ieu. Alus teu? Alus kolot. Heueuh nya tapi nanya. Soalna bebeletokan mah ulah nu kolot teuing, ulah nu bengkok, ngora teuing komo. Sok peupeus. Jadi geus neangan deui lah. Ini ngora mah ngeunah. Heeh, eta mah beda-beda. Tah, ieu mah. Urang tingali-tingali. Panjang nyaan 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 ieu. Geus lah, ajaran heula we nya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kan eta nu diarah nama. Geus beunang hayu. Coba jelema anjing. Heuh keun bae lah. Kan tingali nu barudak nu sejenna geus meunang pisan. Oh, guys. Itu guys, ibu-ibu anjir. Ayo guys. Nah, goreng, goreng sama. Halus ieu. Bengkok. Ye, engke kan dipotong tah. Teu nyaho. Menang bengkok. Ye. Kan dipotong. Tingalikeun we engke. Oh, sok sok. Atang ieu tingali, urang tebas heula. Ya. Bismillah heula. Bismillahirrahmanirrahim. Tah, Telat. tuhnya. Kan teu teu bagus. Oh, bedog. Nah. Guys, guys, ya mahi lah. Hiji. Hiji sok. Dua, tilu, tapas tiluaneun lah heuh. Oh, sok bae lah. Guys. Sur di dia sur. Anjing. Beda ke satria mah di handap ya. Itu Ariel White. Ayo dieu. Nah, gitu. Tah, dak ayeuna kan geus kumpul bahana. Ayeuna teh tinggal neangan awi jang rorojokna, lamun arek pake solobong nya solobongan atau jang cecek kalana arek kumaha tah. Supaya tambah halus kan? Nya heueuh piraku tambah goreng mah, piraku. Ayo tuh. Jadi neangan deui. Nya hayu. Hayu atuh. Eh, Naon deui? Potongan heula atuh. Heueuh bener geus lah hayu. Sok we, sok. Urang ningalikeun. Ya aja lah. Mandorna. Jadi mandor heula. Yo mana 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 jadi ieu. Heuh, ulah jadi. Sok kumaha cigera. Ningali da. Ulah dikitukeun atuh. Eta na. Wah, tuh bos. Ya, gagal. Gagal neangan deui sama. Eh, gagal eta mah meureunna. Atau di pareungit euh. Heuh, nya loba hileud mah komo da. Obat nyamuk segera. Heuh. Itu kan mah mawa autan nya. Siap. Mumpung bulan puasa lila keneh. Geus we. Sekalian baygon bawa ka dieu. Siap. Arek jeung pibukaeuna. Yang buka di desa kalian. Heeh, heeh bener. Ya dak ka dieu atuh dareuketan ni jarau emang na urang nyeun. Pareungit, bos. Heuh, isukan urang mawa aut. Iya, asup naon ieu? Cara mah tong teh ulah salah ya. Nu kieu oge motongna teh kudu rada seriusnya. Make bismillah teu. Wae rek make taun oge bismillahirrahmanirrahim. Tah kudu kieu. Ulah sampai di kieu kieu. Kete tuh kos nu itu. Kedi kudu kieu tah. Ya, motongna teh. Terus ieu teh dikuriling. Leuk-leuk meureun. Ye, hayang alus hayang butut. Yang alus. Heuh, mun hayang alus kieu. Leuk-leuk meureun. Heuh, keun bae kan ngabuburit keun bae kan bulan puasa. Ngarajin moal tadarus henteu. Peuting kan tadarus mah. Heeh. Kan uing mah geus pensiun. Jadi tadarus henteu. Ngaji komo. Udah preman. Pensiun. Nah, kudu nama kitunya. Ulah sampai ieu teh ulah beula, ulah kumaha. Mana bos? Kumaha coba balikan deui, balikan deui. Tah, balikan deui nya. Ya, terapkeun ieu na, terapkeun balikan. Keun bae tong ujungna ayeuna ieu. Cara motong ujungna ge sarua kos tadi kumaha dipulintirkeun. Terus kieu. Terus terus can nepikeun ka raheut mah leungeun. Ningali eta melintas tun. Nyeri wa. Tunduh. Hees dieu hees hees. Tah terus sakieu. Barangit wa. Ye, isukan mau autan ayu. Ye. Anu bareungit, bareungit sarua aing oge. Terus sakieu sancan ieu mah. Duh. Kan udah adeuh wae deui kunaon. Atuh wa. Astagfirullah. Sarua. Untung we make celana panjang baju panjang. Jeruk, Pak. Astagfirullah dedelean eta bulan puasa. Jeruk cenah oge. Mana eta anggeskeun heula. Oh, angges. Terus kieu. Nya ari bisa mah potongkeun langsung gitu lah. Beula kumaha? Ning bolong, Wak. Lamun teu bolong mah lain awi. Kai oge aya nu bolong. Ya, ya. Ngerti teu? Teu. Tah jadi kitu ayeuna mah. Ayeuna urang neangan heula solobongna jeung cecekelna. Ayo. Beda. Cicing. Sok, bisa Eh, atuh bisa. wa nu lain, Wak. Anu lain atuh bisa teu tah goyah aing bos wae geus Oke aratel. lah, ieu di dieu keneh. Eh tadi nu mana tadi tadi? Panjang oge. Urang minta minjem peso tuh, Wak. Tah, bere injem peso. Kunaon atuh sia teu mawa, si tah mawa peso teh. Panan saya. CF CF. Meuli atuh. Tah, Kadek. Ulah. Kadek. Kadekan bro, kadekan orang anilkeun cek kira ieu. Maaf, Wak. Ayo geus segera nyarian ayeuna mah. Apal Eh, teu tadi? Wa. Ya, Eh, akan si hayang kieu. Leuk Hayang. leuk kese pula. Hayang rapi, hayang goreng. Dua nana. Heuh nya geus kitu keun bae. Tuh komo ieu mah, tek teu kuat kumaha tuh. Nah, na ping-ping wa. Eh, Tinggalin wa. Nah, gitu bener. Nya. Heeh bener sok. Saat ya. Tuh, tingali itu mah tek nyen tutunjuk. Ah, urang komo aya mencosan. Sieun eta mah bambu runcing. Heeh atuh. Ning yang leutik wa. Nya gede mah tuh gomong. Lah anjeun. Sok, sing bener ah. Ayo bro. Kalah ku polisi Radit. Ye, nya ulahna ping-ping atuh. Tadi kumaha geus di bejaan oge ah. Poho wa, poho. Poho poho. Ieu kumaha ulang-ulang. Cicing heula dagoan ganti. Ngadoa we. Eh, bantu doa. Sok. Amin. Sakeret. Soalna ieu fase terhese. Ieu geus encan ieu. Jelas wa. Astagfirullahaladzim. Redat kana ceuli. Tapi teh Asa kana lagu anak ceuli eta eta teh ha. Aduh. Aduh, udah aduh wae tadi geus didoaan oge. Buru. Penan pemula euy. Nyakeun bae buru ayeuna geus tereng asar ieu. Kurang neangan heula solobong. Aduh, Ah, aduh. gitu bagus gitu gitu. Ya mana ya? Geus kitu lah. Ulah aya bolong. Ieu kieu bolong anjing. Eh, nya kitu da kumaha bolong segitiga mah. Pan. Jelas euy mah euy. Aduh. Lah. Pancan dikeureut. Dikira bare engine pesona teh nyaho sih eta. Heula tua dirapihan heula teu rapi. Ya minjem atuh yo. Terus gagal tah mah. Ke ruang ngora. Nah. Nah, Tah gini. Asa ku power pakai bedog mah. makin bae. Kita memang garong. Ya benar. Naon deui merong aing disieun. Eta ya reungit. Mana? Ada apa? Aduh. Mana mana? Mana? Eh, komo eta eh. Sieun. Hayu atuh ih. Aduh, sebulit jeung Ma, jam ieu 5 teh tuh, pedotan. tinggal jam 5 tuh. Jam kulit kurang bulu. Ulah dina ping-ping tadi mama dina naon. Eh, kapan jurig? Ye, ye, no, engkeun atuh, eh. Ah, itu kan Wae eta heula. karunya. Mana mana mana? Naon deui ieu mah? Wow, wow, wow. Main peso sih ieu mah aneh. Karunya batur hayang ngirup. Orai naon lah. Ih. Aing difoto deh. Edan. Beberkat. Langsung di mata akang. Sampai asup. Nya heueuh naon oge. Yang nonton tong parawan. Oh, tadi hayang nu ngora, ayeuna ulah nu parawan lieur. Parawan lima jam barang. Wah, cek gua Ari tadi barang lain. Barang. Ayeuna solobongna barang lain. Heuh, berarti kudu nu ngora deui sarua lah. Supaya leuwih geunah. Jadi nyambung euy. Oke, oke. Ngora jeung nu ngora. Naon sih ini itu? Ibi-ibi inung sorangan. Oh nya. Mana cek. Oh bener. Ampura mah. Kepenting lah ampura. Tuh kan. Mantap sih kan. Kali bere buka dong. Ada sukan mau buka ka dia. Geus encan. Bang, sukan dong. Hayu. Kita bukber, Bang. Buka berang. Ah. Tai. Geus can. Astaga. Euy. Aing kaburu. Tilu bawa. Luruskan. Geus bawa, ayo. Kumaha? Jadi halo. Aing mah kade, wah. Jadi can. Jadi dong. Kono kata euy. Kieu euy tunan can urang mah euy. Engke heula. Jadi can. Naonna? Yang nyolok. Engke aya jang nyolok mah. Jadi can. Geus. Ayeuna mah urang geus, urang yang ngandeng solobongna. Lah, gas lah. Soalna Nya kaleuweung awi pira ku ka pasarna. masa nama leuweung awi saha eta? Nu ua. Heuh, nu wa dewa saha? Wa batur. Heeh, saha? Ayo. Ayo. Bener. Misalnya tuh, kalau rombongan ada apa? Ya, dapat tuh udah di rumah teh. Ngapung ngapung. Karat ka dia mah. Sok geus. Iya sih kan apa? Halus euy. Dak dak dak. Dak, ka dieu. Iya geus aya ieu. Iya tinggali arek makan ieu heg wae. Teuing. Heeh, asup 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 tingali. Ayolah geus ieu bepet lah uwa ieu. Bantuan bantuan. Wah saha wa? Wa urang. Eh, nya urang atuh bulan puasa mah. Moal salah ngabohongna. Ayo, mana ieu barangna ieu? Ka dieu teh. Berantem. Apal teh nyen salobongna deh. Teu ah. Apal teu? Kumaha? Ah, segera. Apal teu? Kumaha deui wae apal teu? Astagfirullah. Contohan atuh kuat. Jelaskeun heula, jelaskeun. Contohan heula contohan. Saya lima contohan. Jadi kieu. Ulah tidak keuna tuh. Nyanyi nama sarua kos tadi kumaha neukna kitu. Cuman aya nama kumaha terserah maraneh. Arek panjangna 2 meter, arek setengah senti. Mun teu asup kumaha? Mun teu asup. Heueuh nya eta aing geus atuh sabenerna. Geus lah urang anggeuskeun heula ieu. Itu guru tong lila. Anggeuskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Tah, neuk nu ayeuna mah bebas kumaha maraneh. Nya, arek di nu tadi nu kieu bebas. Arek di langsung kadek ku palu ku bedog ku naon. Wajib. Wajib. Wajib palu mah mintul. Wajib. Ku ieu tampak. Nah, mun kita teu kudu bisa bantuan doa we. Bantuan doa dak. Bismillahirrahmanirrahim. Segera heuh, segera. Ye kadenge tah. Bebas ieu mah nya neuk nama. Rek dipulintir, rek disiga kotak. Apa sih wae? Bebas kan ya. Heeh, lonjong. Eta mah apal. Deh. Opal mah anak surat. Nopal. Oh, bener. Tenang. Nopal mah kita bacaan. Novel. Novel. Ah, gagah. Geus, geus haus ieu mah geus. Novel masuk di dahar. Geus keburu. Samangka. Geus cicing lah. Samangka tinggal diomong-omong wae ah. Heeh, hayu. Yang maneh atuh mah ngomong wae. Anjing uat tingali leutik gede. Teu nyangke lamun gede nu ieu ganti. Oh, berarti gimana jang? Heuh, wae ke kumaha kumaha man. Bukan mah uat. Ieu we ayeuna mah nyontohan heula ka maraneh kumaha carana nyieunna ngeureutna lah. Asup. Eh, ngantu asup teh asup wae ah. Pelajaran. Ah, asup keneh deui wae. Iya, bakal main. Kieu lain. Astagfirullah. Panjang. Panjang teuing. Bae alus. Potong deui jang. Potong deui ujungna. Meureun lamun kitu mah moal kaluar, kaluarna. Bae. Ye, nyai wae atuh ah, malik meureun ka depan sorangan ah. Sekarang denge. Coba lamun segede munding mawa pedang. Tah. Heeh. Tapi urangna marawa ieu. Meletokan. Moal. Heureuy heureuy eta mah tong dianggapnya aneh. Eh salah. Iya, kumaha aing ngalah heula nu hejo. Tah wa tinggal solobongna ieu mah euy. Eta. Mantep euy. Ih, mana penyekel lah wa. Lain silinser bahasa FF namanya. Silinser. Itu batur woi. Gua batur. Ah, ini susah. Ngorana naon oge. Udah lumpur. Peso tuh euy, mana sih? Celot tuh euy. Kalau Man, peso mana, Man? Man, peso man. Jelas euy awina. Man. Saya mau buat lagu, Man. Tuh. Aing lieur euy amat palobong ge. Barangna sih saeutik, paunjang-unjang aing teh. Ya ya tewak ya. Ya tewak ya. Ya. Nih, Kareke. Tadinya ke. Kareke neangan solobong malah di neangan pemajikan ke. Oh, sarua eta ge komo. Ya heeh. Karek solobong geus lieur aing teh ieu teh. Tadina kumaha tuh? Ngaromong wae hayang pangnyieunkeun, pangnyieunkeun. Ieu sugan ieu lah. Baik kali sugan. Coba coba coba. Aing moal asup logror. Itu mah ya. Nah, aing dijemput deui ya. Geus jadi. Halus, geus jadi. Geus jadi. Geus jadi. Urang can. Kumaha bos teh aing tadi? Nyameureun barangna. Ulah wa a a. Kan nya tadi wa mah lubang elehan sih wa mah. Kumaha? Kan bae kan jadi kokolot cenah. Atuh geus ayeuna urang nyeun naon deui ayeuna. Ayeuna tinggal nyeun dagangna. Kumaha tah? Dagang naon? Dina naon, Pak? Dagang naon nya teh? Nah awi. Nya dagang bebeletokan beraku dagang tenis mah. Atuh contohnya kuah lah. Ya teh pangdangankeun atuh ayeuna mah awina. Nya teh barang. Embung embung. Embung embung embung. Wah awina. Boga wa teh euy aing mah. Kita pas iya pas perang. Perang bom. Terus aja lanjut lah. Nih bom aja. Keur hujan heuh monyet teh keur hujan. Ya bom bom cai itu. Hujan hujan. Terus aja lah. Bar bar. Bar bar. Tuh, nggak susu. Mancan, tampan. Siga. Tampan. Sampai sampai sampai. Ini ngeri aing nyebut tampan teh. Langsung banjir atau hayang orangnya gitu. Wih, nggak susu. Ada hayang. Ayo hayang. Aing teh puasa orang mah. Yo, bedog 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 bedog. Ah, dia, Jim. Tincak ya, Jim. Baik, potong, potong. Potong bae. Capek. Potong tadi tinya atuh. Iya, main. Tinya, oh kena. Potong bae. Potong eta. Potong deui maksudna teh. Heula. Teu nepi ka anak ieu. Potong teuing tak ieu euy. Ieu teh potong teuing euy. Ah. Bae tuh. Sama koneng ieu beuneuh. Alah penginjat. Cengnya cek datang tengkorak. Tengah. Seseorang tadi dia seorang aku ya segering. Ada. Alus, dicolokeun esim aing. Potong bagian. Gua mau iri gitu. Gua ngajalan anjir. Aya anjir. Peso, peso, peso. Hah? Peso, peso. Nah. Pakai bedog sama sekali. Nah, heso. Tah, hayang potong deui. Ye, aing bakal ti heula ayeuna lah. Songong ayeuna ye. Soalnya mana ye? Gunung ya. Aduh kuai. Nah, nyapai mah deui. Mun teu deui, tah, patah pasir. Burung. Burut aing mah. Burut aing ngebujurna liang taina tah. Geus. Kita meunang, amit-amit. Haon. Tuh kan, jadi kieu sih mah. Aing nang hese, hese teh. Yo, parah yo. Wah, bawa ya, parah wah. Kartu berem. Iya, wah, tuh, wah. Keluar kok. Keluar gentong nak kakak. Ah, iya keluar gentong kakak ini mah. Iya lepas tuh. Eta naon udang sare. Kamu bas lana. Usir tong. Usir, usir. Saya ngamuk mah sana. Gua air mau aing oge. Mas. Itu mas. Kali dikali dia mah kaget. Oke gak sih? Kita udah jadi nih buatnya. Kita tes ya. Kita membutuhkan kertas nih. Keluarnya sebagai peluangnya ya. Kita testing. Enggak, belum kasih, belum kasih. Pemanasan, pemanasan. Nah. Nah, iya pelor. Waduh, pelorna euy, aduh astagfirullah. Pelorna pakai kertas. Pelornya pakai kertas lah. Kalau pakai letak mau lisada. Pakai letak encer lah. Mana mang eta mang? Eta. Nak kuatan anjir. Aduh, gedean euy. Aduh, inilah. Ini boleh, boleh. Anjir. Wow. Lumayan. Pelor euy. Jadi deui Mang Umin. Ti asa gancang Umin mah. Tah kan coplok we kabeh.